di payunan dicandak. Kampung Cibubur, Desa Cisarangi, Kecamatan Cilaka. Saya yang kelihatan nih. Tamu lagi seueur baraya. Wih, mantap. Menuju hajatan cenah baraya. Ibu anu ngantri bade ngiring sawer heula. Bade ngantri bade sawer. Ah gitu ya panginten nya. Ibu anu nuju taruang sok mangga dilajengkeun tuang ka payunan. Anu bade ngiring sawer mangga murang kalina tiasa ka payun. Nanging tong payunan panganten, tapi dipengkereun panganten nya. Kini insyaallah diawurkeun ku mamah sareng ku bapa, katawis kin ngawurna kedah rada tebih ka pari ditu nya. Nyanda nuju tuang tiasa bari mulung sawer. Panginten. Mangga anu bade ngiring sawer tiasa ka payun. Anu rengse tuangna bade ngiring sawer mangga tiasa ka payun. Panginten hapunten sateuacanna panginten nya dengan rasa hormat sim kuring ka Bapak Ibu anu nuju antri prasmanan tangtos panginten insyaallah bari antri supados hiji-hiji acara rengse sim kuring ngadawidi kanggo sawer panganten. Panginten nya hatur punten sateuacanna. Insyaallah panginten baris disarangan. Oh. Mantap baraya tuh menuju hajatan cenah kampung baraya. Kampung Cibungur, Kecamatan Desa Cisarangi. Mangga panginten kanggo bahan-bahan sawerna dikapayunkeun. Mangga diaturana kanggo bahan-bahan sawer dikapayunkeun. Tuh kapal itu baraya. Kanggo sawer panganten panginten. Suka-suka Bapak baraya. ngiring ngawur nya. Mangga urang ngadeg di payun. Masih kene pasawahan ka dieu baraya. Terus lalu 10 langkung 30 menit. Tapi 10.30. Panginten. Mangga kanggo bahan-bahan sawerna dikapayunkeun. Jalan satapak baraya ka dieu mah. Tuh. Di Pantai Ayu. Mangga. Tuh, ka dieu mah masih kene loba kebon baraya. Oh, itu nih perkampungannya tuh kali kidul. Masih kene loba kebon baraya ka dieu mah. Oh, ka dieu baraya tuh. Ka pilemuran teh ka dieu nih tuh, sawahna mah sawah. Mani narareplak ieu tuh. Paling kidul masih kene pilemuran. Masih kene lemur baraya tuh. Ini rarindah ke baraya. Kampung Cibubur. Kecamatan Cilaku Cibaraya. Masya Allah. Menara leplak Cibaraya. Perkampungan baraya. Ini ararindah tadi. Aya mah panggung baraya tuh di atas. Masih aya imah panggung baraya. Mantap pisan baraya. Masya Allah, tabarakallah, di hari Minggu baraya mani jararempling ge baraya tuh. Indah baraya bumi teh. Sama satwa baraya ka dieu mah. Tuh, masih kene asri baraya ka dieu mah. Perkampunganana aya cai. Cai nyusu baraya. Ka dieu mah masih kene ieu. Kebon baraya tuh. Kebon. Oh iya bumi si ibu ya. Si ibuna teu araya cenah baraya. Nuju ka nu hajatan cenah baraya. Punten Ibu. Datang beres sih mah. Tacan beres bumina gitu baraya. Aya bumi di handap baraya. Masya Allah, masih tarariis ka dieu mah baraya perkampunganana tuh. Ieu pasawahan mie neplak ieu. Jalan nu tadi baraya tuh. Aya bumi sibu, sibuna ge teu aya. Tangkal kalapa mani nyengceling cenah baraya. Cai sing golontor baraya tuh. Cai.